Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sikap jeung caritaan si Hawuk sombong nakaran. Sadawa jeung sadubu jago kembar Karang Anyar puguh we jadi kasinggung. Meh bareng duanana terus carengkat nangtung tina diukna. Sadawa netep seukeut ka si Hawuk betus nyarita. Sombong nakaran si laing Hawuk. Budak kene si laing geus jumago sia, anggap enteng ka dewek duaan. Jago kembar Karang Anyar. Panangtang si laing bakal dicumponan ku dewek duaan. Bakal maju babarengan deuleu sia. Sadubu milu nyambungan kana canu jadi lanceukna ditujukeun ka si Hawuk. Bener. Si laing montong waka ngakek enteng. Lantaran si laing anu nangtang hayang talu ngalawanan dewek duaan. Mangka eta panangtang teh bakal dicumponan ku dewek Hawuk. Sadawa terus nyaita deui ditujukeun ka si Hawuk. Buktikeun kasombongan si laing Hawuk. Budak kene geus kagap juknus jumago sia. Dewek duaan mereka tang tuan mun bener si laing bisa ngarubuhkeun dewek duaan, mangka dewek duaan janji bakal ngabastikeun diri ka si laing Hawuk. Saduwu milu nyambungan deui kana caitan dilanceukna. Heueuh. Bener kitu sia Hawuk. Lantaran si laing anu nangtang dengekeun sia. Montong kaduhung mun bakal narima kana akibatna. Kurang ajar sia, nyacap teh ka mana karep. Budak kene geus sombong sia. Harita Guntara ngomong lalaunan ka si Hawuk. Aduh, kolia. Den tong terus dibinasa ye. Dan Hawuknya eta jago kembar Karang Anyar teh kudu bisa dijadikeun anak buah atawa pengikut Den Hawuk den nya. Anu bakal tunduk patuh kana satiap parentah Den Hawuk. Kitu itu pamikiran Bang Sargun mah dan Hawuknya. Aing ngarti kana caitan maneh Sargun euy. Meres. Maneh bener montong jeruk ieu sia. Bisa kasebut getih sia. Belum. Guntara langsung ngajorelat muru ka tempat anu anggang. Caritaan Guntara di satujuan ku si Hawuk, saterusna si Hawuk nyaita deui. Wani duaan jago kemar anu karoplok. Wani talu ngalawanan aing mah moal kudu lila sia. Ku sagepelakan ge mah duaan bakal dirubuhkeun ku aing, barjad sahulu teh ku aing. Sadawa saduwu. Kona aing mah naonan maraneh duaan teh sia. Sadawa jeung saduwu jago kemar Karang Anyar ting jerak muru ka tempat anu lega. Ngan sakolepat si Hawuk geus leuwih ti heula tapi ka tempat nu dituju. Sameme Sadawa jeung saduwu napak kana lemah, duanana jadi karageteun ningali kacepetan gerakan si Hawuk anu ngan sakolepat geus aya di tempat anu dituju anu bakal dipake tempat keur ijen jajaten. Sadawa jeung saduwu jago kembar Karang Anyar pada mesat bedogna saterusna pada ngawangun pasanganana. Si Hawuk kabagikeun paneutepna kadua urang lawana bari nyangereng terus nyarita. Wah, Wane talu ngalawan aing mah kudu langsung ngagunakeun jurus pamungkas
jeung kakuatan tenaga lapisan sapinuna sakurang ajar. Urang ngalubukeun maneh duaan jago sakemaran anu kaloplok. Ngan saukur ku sageprakan maneh duaan bakal rubuh sia. Si Hawuk ngumbar caitanana sangkan dua urang lawana pada ngagunakeun jurus pamungkasna sarta ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Anu jelas si Hawuk geus mastikeun ku sageperakan ge bakal mampu ngarubuhkeun dua orang lawana. Sadawa jeung Sadewu pada ngawangun pasangan. Sadawa mureleng ka si Hawuk bari nyarita. Si laing montong waka sombong si Hawuk. Nganggap enteng ka dewek duaan sia. Kada sia kurang ajar, panajang dewek ye. Jorerat sulung Sadawa majuna rajang dituturkeun ku joreratna Sadewu anu milu marengan kana panarajangna nu jadi lanceukna. Si Hawuk mancu dina tangtunganana saterusna ngagerakeun dua ramo leungeun katuhuna curug jeung jajangkungna bari nyarita. Wah, ramo siapa yang duaan goblok? Aya geteran kakuatan anu kaluar tina curug jeung jajangkung katuhu si Hawuk. Anu saterusna eta geteran kakuatan nemrag kana badana Sadewa jeung Sadewu anu keur majuna rajang. Sadawa jeung Sadewu jago kembar karang anyar ting galero patembalan nahan ka nyeri bari ting jorengkang oleab ka tukang. Patin jarengkang oleab ka tukang geus teu bisa ngajaga di kasaimbangan badana. Jengkang koleab kebut jago kembar karang anyar rubuh maring lemah geus teu bisa ngoleal hudang sabab sakujur badana karasa nyaleri satulang sandi. Si Hawuk mancu dina tangtunganana. Guntara ngajolelat terus nangtung di gireun si Hawuk bari nyarita ka jago kembar karang anyar. Pabandungan ku si lain duaan jago kembar karang anyar. Kumaha kahebatan kakuatan ilmu Den Hawuk dudungan dewek. Cukup ku sageperakan tanpa ingkah ti tempatna. Si lain duaan geus bisa dirubuhkeun. Masih kena untung si lain duaan jadi binasakeun ku Den Hawuk. Si lain duaan kudu ngarti kayaan si lain duaan moal bisa pulih deui sia lamun teu diubaran ku Den Hawuk mah. Anu matak si lain duaan kudu nyarita langsung ka Den Hawuk salaku jenisna. Dina kayaan bari sumengirahan ka nyeri Sadawa leuwih ti heula nyarita ka si Hawuk. Den Hawuk kancang pulihkeun ya kayaan kuring duaan Den. Den Hawuk please Den Hawuk. Den Hawuk memang hebat. Kuring duaan urang saeleh jajaten Den.
sakumaha janji kuring duaan tadi mun teu pikeun karubuh eleh jajaten ku Den Hawu mangka jago kembar Karang Anyar bakal ngabaktikeun diri ka Aden. Alah, setiap perintah ti Den Hawu bakal dilaksanakeun Den. Pulihkeun ieu kaya sakujul badan nyaleli satulang sandi Den Hawu Den. Aslina Den. Pulihkeun deui. Sadawu ge milu nyamungan kana caita anu jadi lanceukna ditujukeun ka si Hawu. Sakumaha nu biar dicaritakeun ku Kang Dawa. Bener kitu Den. Kuring duaan bakal ngalaksanakeun janji teh Den. Pulihkeun kayaan kuring duaan Den Hawu. Lantaran maneh duaan geus ngaku kana kahebatan ilmu aing, terus janji bakal nurut kana perintah aing. Ayeuna kayaan maneh duaan ku aing bakal dipulihkeun sia goblok belajar. Tapi mun maneh duaan coba-coba rek sanar ka aing, dibejadkeun sahulah teh ku aing. Dibodaran saku aing Sadawa saduwu. Kayaan maneh duaan rek dipulihkeun ku aing ya. Si Hawu ngagerakeun curug katuhuna ditujukeun ka Lebah Jago Kembar Karang Anyar. Aya getaran kakuatan anu kaluar tina curug katuh si Hawu anu saterusna ngarambah kana sakujur badan Jago Kembar Karang Anyar. Dadak sakala duanana jadi leungit rasa kajerina. Ting kolonel hudang terus cengkat nangtung, duanana ngarangkukeun awakna bari nyembah. Sadawa neuteup ka si Hawu batus nyarita. Den Hawu akang duaan moal sapikeun karek hianat ka Aden. Ti mimit we ieu akang duaan bakal tunduk patuh kana parentahna Aden. Den Hawu ningali kana kahebatan kekuatan ilmu Den Hawu luar biasa. Akang boga keyakinan teu mustahil Den engke Den Hawu bakal mampu ngawasa dunya kajawaraan Den. Saduwu milu nyamungan kana caitan dilanceukna. Nu dicaitakeun ku Kang Dawa sarua jeung akang oge Den Hawu bisa dipastikeun ku kakuatan ilmu Den Hawu anu hebat bakal mampu ngawasa dunya kajawaraan Den. Mang Sargun. Wah, Si Hawu karelet ka Guntara anu direlet ngarti harga tos nyarita. Allah ngarah aya wibawa yang hagelam heula. Teu sabira cadanya Mang Saru ngagelam heula ieu. Tos lami teu ngagelam. Ya. Sadawu nu dicaitakeun ku lain duaan jelas bakal jadi kenyataan. Sabab bapana Den Hawu anu nalah ki Warangkas kedina masih keneh aya di kina memang geus kungsi ngawasa dunya kajawaran. Anu mata teu kudu kaget mun engke Den Hawu bakal ngawasa dunya kajawaran. Sabab moal aya anu mampu nandingan kana kuatan ilmuna. Guntara dijelaskeun ka Warangkas bapana Den Hawu kungsi ngawasa dunya kajawaraan. Anu mata wajar mun dina waktu anu moal lila deui Den Hawu ge bakal ngawasa dunya kajawaraan. Sadawa jeung Saduwu Jago Kembar Karang Anyar geus rek mayar urut daharna tapi dicarek ku si Hawu. Bari ngabagikeun ka anu boga warung si Hawu tos nyarita. Warane duaan montong make jeung mayar sagarupa. Anjir, goblok. Mun masih kene wae wani nagih di podaran ku aing mah dihancurkeun, diawut-awut sawaruna ku aing. Hancurkeun ku maneh warungna Sadawa Saduwu. Salaki pamajikan nu boga warung puguh we jadi sieuneun ku ancaman si Hawu. Da puguh geus ka Bandungan atuh si Hawu teh lain budak lalaki sambarangan. Kabuktian pan Sadawa jeung Saduwu Jago Kembar Karang Anyar ge saukur ku sagaprakan geus dilubuhkeun ku si Hawu bae jeung ngadareg-deg harita si imah warung maksakeun maneh nyarita. Aduh amoeng nya ulah sabikeun ka kitu atuh Den. Ulah singkrunya we ka emak jeung si bapa Den.
piraku ya warung dihancurkeun Maden nyakeun wae teu nanaon teu bayar oge Den asal mah jeung si bapa we ulah dikukumaha oge warung lah leupeun ka diduluk diawut-awut Den ieu teh tempat nyangan kipayah keur mah jeung si bapa Den aduh Den tah kudu kitu sia nya capek teh goblok ari hayang salamat dah ari hayang salamat jeung warung mung dihancurkeun mah males aing merek madog manggihan si bah unjung teh maneh sadawa saduwu geus jadi anak buah aing kudu nurut sia kana perintah si aing hasok tuturkeun aing sagoblok geus kitu masih hawuk terus ngajakan ini rek nepungan kabah unjung jalma anu bisa narawang teh nu diharapkeun bakal bisa mereka terangan ngeunaan Manintin jeung Mbah Rangkebong. Sedengkeun di tempat sejen Mbah Buyut Piku Sarenggi anu cicing saimah jeung Sugarba sarta dikaulaan ku Manintin dina waktu harita diparenkeun Manintin teh keur babantu heula masak keur tuan milem jeung nyekin tamani barat sakranya. Harita aya kasempetan Mbah Buyut Piku Sarenggi ngobrol paduduaan jeung Sugarba anu geus diangkat jadi muridna. Wok barawo Garba lain ke kudu datang nepungan kasih marungkir we. Sabab ceuk getaran batin dewek mah si Manintin jeung si Rangkebong nu aya di pagulon lintang jagat bakal aya nu neangan laratanana Garba. Maksud mah guru datang nepungan ka marungkir teh nah aya naon kitu si lain mah wok berwok omongkeun ka si marungkir dewek nugaskeun ka manehna sangkan ngagunakeun kakuatan elmuna sangkan si Manintin jeung si Rangkebong anu kayana dirahasiakeun teh ulah tepikeun ka bisa katembus ku kakuatan ilmu panarawangan Garba ngarti sia nya sabab bakal aya nu neangan laratanana. Ilain ge kungsi ngadeng karena obrolan si Nintin ngeunaan anak mahna teh budak lalaki anu ngaran si Hawuk ke Mbah Guru. Memang bener gerbage kungsi ari ngadenge karena eta obrolan Manintin mah. Ngeunaan si Hawuk itu nya Mbah Gurunya anu jadi anakna. Ari cekarba mah nyakeun bae lah. Sina datang we ka dieu eta si Hawuk teh Mbah Guru. Naon ngabahayakeun si Hawuk jeung pihak urang gitu. Wok berwok. Lain montong nganggap enteng ka si Hawuk anak si Nintin sia. Sabab sok sanajan budak keneh tapi nurutkeun obrolan si Nintin mah eta si Hawuk teh keur ngayakinkeun ilmu dangyang panglebur sukma sagarba. Mun si Hawuk geus bisa ngawasa sapinuna kakuatan eta ilmu, saterusna nyahoan indungna geus jeung si Rangkebong aya di dieu, mangka eta si Hawuk teh bakal jadi ancaman anu ngabayakeun keur pihak urang. Wok berwok grak. Sabab dewek sorangan can bisa mastikeun naha 7 jurus dewa langitan bakal mampu ngungkulan kekuatan ilmu dangyang panglebur sukma. Kitu tah Garba kumaha karti sia kaharti atuh kitu mah Guru engke we mun Manintin geus datang Garba bakal terus manggihan ka marungkir ka imahna saterusna ngajelaskeun ngeunaan parentah ti Mbah Guru mangrupa tugas anu kudu dilaksanakeun ku marungkirnya. Wok berwok dewek boga kayakinan pangaruh kakuatan tuah kasaksen mustika karang kancana lumarengan kasilaing bakal ngajadikeun ilaing bisa leuwih gancang bisa ngawasa 7 jurus dewa langitan anu diturunkeun ku dewe Garba. Ya Garba memang kudu bisa sagancang ngawasa eta 7 jurus dewa langitan teh Mbah Guru. Sabab Garba teh
milu mangjadikeun hate ku ayeuna Mbah Guru dirubuhkeun ku Sirawing teh kitu Mbah. Suer garaba mata. Halah. Jadi engke mah mun diparangkeun tarung deui ngalawanan Sirawing. Ku kakuatan gabungan urang duaan bisa dipastikan Sirawing teh Mbah Guru moal mampu ngimbangan dina mangsana urang maju babarengan ngabinasakeun Sirawing Mbah Guru. Dina kayaan keur kitu datang Manintin. Nu ngobrol teh jadi tiluan Mbah Buyut Wiku sarenggi oge neuteup ka Manintin terus nyarita. Wok berwok Nintin. Bangka hade maneh kudu bisa narima kana kanyataan tin euy. Montong boga pamikiran hayang bisa ngaloskeun diri. Sabab setiap gerak-gerik maneh jeung Sirang Kebong teu boleh terus diperhatiin ku anak-anak buah dewek. Anu matak mun ilain jeung Sirang Kebong masih keneh betah kumelendang dalam dunya teu kudu boga pamikiran hayang ngaloskeun diri sagarupa sia. Wok berwok. Kumaha ngarti wok berwok? Kasih kumaneh Nintin. Manintin harita nyarita negerakeun isi hatena. Nu disaurkeun ku Mbah Wiku ku abi kahartos Mbah. Tapi sakumaha anu diobrolkeun ku abi anu masih kena tetep jadi bahan emutan mah taya deui kajabati ngeunaan kayaan pun anak si Hawu gitu anu keurang ayakinkeun ilmu danggiang panglebur sukma di alas wangker gitu. Pun anak pasien oge bakal ngeukeun ku anu jadi indung Mbah Wiku. Cacakan mun pun anak babarengan aya di paguron lintang jagatna bakal tenang sarta suka sugema kana hati abdina oge gitu. Eta anu masih keneh mangaruhan kana emutan abi mah gitu Mbah Wiku. Sugarba neuteup ka Manintin bae terus carita. Nu disaisakeun ku Manintin ku Akang Wicakarti. Naon diharapkeun sangka nu jadi anak bisa kumpul jeung Manintin katut Mbah Rangkebong. Ku Akang bakal diupayakeun. Jadi teu kudu bakal ti hate lah. Anu penting mah Manintin jeung Mbah Rangkebong geus teu kudu boga pamikiran hayang indit nguruskeun dirinya. Sugarba bisa ngarti kana harapan Manintin. Anu matak manehna bakal ngupayakeun sangkan si Hawuk anu jadi anakna bisa kumpul jeung Manintin katut Mbah Rangkebong cicing di paguron lintang jagat. Manintin rada kaubaran oge hatena ngadengeun caitan ti Sugarba. Mbah Wiku sareng Gige ngadukung kana caitana Sugarba. Harita Manintin terus nyaita deui. Aduh nuhun we ari Kang Garba bakal ngupayakeun kitu mah Kang. Nya mudah-mudahan we sing dilancarkeun sangkan abi bisa kumpul ngariung jeung anu jadi anak kitu da kangaranan anu jadi indung tangtu we bakal inget wae kalau jadi anak mah. Sanes kitu Mbah Wiku. Wok berwok. Nya bener kitu Tin. Anu madak deweknya tujuan kana karep ilaing dina ngalakukeun eta upaya. Garba. Dewek boga kayakinan upaya anu bakal dilakukeun ku ilaing moal lila deui bakal jadi kanyataan euy. Anu madak maneh geus kudu loba deui pamikiran naon-naon intinya. Pokona mah ilaing kudu sagancangna ngalakukeun eta upaya Garba. Anu mata Garba ayeuna rek terus nanyakeun ka Mbah Rangkebong ngeunaan lebah-lebahna tempat nu disebut alas wangker teh gitu. Sabab manitan ge sanyaho secara pasti mah ngeunaan tempatna si Hawu kayakinkeun elmuna. Sabab aya di jero beung gitu Mbah. Iwati Mbah Rangkebong anu bisa nuduhkeunana kalawan dalih rek ngajakan ngobrol ka Mbah Rangkebong hayang nanyakeun ngeunaan lebah-lebahna tempat nu dipake ku si Hawuk mangsa ngayakinkeun ilmu danggiang panglebur sukma sabab kudu asup ka jero leuweung anu kawengku ku alas wangker. Harita Sugarba terus indit anu sok padahal mah lain rek nepungan ka Mbah Rangkebong tapi datang ka imahna marungkir si Ratu Sihir pikeun ngalaksanakeun parentahna Mbah Buyut Wiku sarenggi.
kalawan dalih rek ngajakan ngobrol ka Mbah Rangkebong hayang nanyakeun ngeunaan lebah-lebahna tempat nu dipake ku si Hawu mangsa ngayakinkeun ilmu dangyang panglebur sukma sabab kudu asup ka jero leuweung anu kawang kuku alas wengker harita Sugarba terus imit anu sok padaha lain rek nepungan ka Mbah Rangkebong tapi datang ka imahna si Marungkir si Ratu Sihir pikeun ngalaksanakeun parentahna Mbah Buyut Tikus Sarenggi. Kadatangan Sugarba dibagiakeun ku Marungkir anu dina waktu harita keur sorangan. Ngaja wae teh Garba. Datang nepungan aing geuningan. Sigana mah aya masalah penting anu matak datang ka dieu ge nya. Bener aya masalah penting ieu teh Marungkir. Nah ka mana si Rintis tekat tingali geuningan Marungkir? Si Rantis murid aing dititasina liar heula Garba. Manehna geus mesa pinuhna ngawasa ilmu ti aing. Anu matak sina nanti gancangan heula teh neangan heula pangalaman kitu maksud teh. Gancang jelaskeun ka aing aya masalah penting naon hidup teh Garba? Sugarba saterusna nyaritakeun ngeunaan maksud kadatanganana sakumaha anu diparentahkeun ku Mbah Buyut Tikus Sarenggi teh. Tak jadi kitu parentahna ti Mbah Wiku teh anu kudu dilakukeun ku Marungkir teh anu matak geus ulah di engkekeun deui eta mah Marungkir. Ngeunaan carana mah iwal ti Marungkir lah anu ngarti. Garba mah rek nyaksian we anu saterusna engke bakal ditepikeun ka Mbah Wiku kitu Marungkir. Aing geus ngarti Garba. Ayeuna keneh ku aing bakal dilaksanakeun parentahna ti Mbah Wiku. Ku aing bakal diamat sina datang makhluk gaib Detia Kalamurka. Daguan sakedeung Garba. Marungkir bisa ngarti sarta bakal ngalaksanakeun parentahna Mbah Buyut Tikus Sarenggi. Harita keneh Marungkir terus ngagunakeun kakuatan ilmuna ngambat makhluk gaibna anu neulah Detia Kalamurka anu mere kakuatan ilmu mandah rumyang mangrupa kakuatan ilmu pamungkasna. Bareng jeung gelebugna angin di luareun imah jeung taneuh anu ngarieg harita kadenge sora tanpa cirim nyata sorana Detia Kalamurka nu nyaritana jeung Marungkir di Bandungan ku Sugarba. Waya kakak menyeng-menyeng kaula jatang Marungkir aya naon ngambat ka kaula teh? Balak katak bulu kutub coba ganjang jelaskeun ka kaula Rungkir aya naon? Harita ku Marungkir terus dicaritakeun pamaksudanana pangna ngambat Detia Kalamurka sakumaha anu diparentahkeun ku Mbah Buyut Tikus Sarenggi. Jadi kitu maksud tujuan pangna diamat datang teh. Gimana? Ya kadalah bolo kocok menyong-menyong ulah ngarti kana eta pamaksudan Andi Karunggi. Memang bener si Hawu keur ngalakukeun upaya nyangan lalatan nu dari indungna. Halu ngaran manintin jeung Mbah Rangkebong anu ngurus ngasuh manehna. Si Hawu keur nyangan jalma anu boga kamampuan ilmu panarawangan.
lantaran hayang menang katerangan nu pasti ngeunaan dua jalma anu keur ditianganana. Eta budak lalaki si Hawu geus bisa ngawasa kekuatan ilmu anu hebat Rungki. Nah, geus bisa ngawasa kekuatan ilmu naon kitu eta si Hawu teh? Si Hawu geus ngawasa kekuatan ilmu dan yang panglebur sukma. Kekuatan eta ilmu tak cantang tu bisa diimbangan ku salangi. Bulu kucluk menyong-menyong. Anu mata kaula saugul bisa ngabantu sementara waktu mungkin. Nyata nutup kekuatan ilmu panalawangan. Ayo digulakeun ku nu kulu manungsa teh. Anu boga kamampuan eta ilmu. Jalan. Bangsa dipenta bantuan anakku si Hawu. Mundina akhirna si Hawu kepikeun ka nyaho sorangan atawa meunang katerangan ti manungsa sedih. Lain ku hasil panarawangan. Mangka kaula moal bisa ngabantu Rungkir. Sabab kekuatan kaula ge moal mampu mun kudu langsung izin wawasen jeung si Hawu. Cukup sakitu anu bisa dijelaskeun ku kaula Rungkir. Jalalala. Sora makhluk gaib detia kalamurka geus teu kadenge deui. Marungkir netep ka Sugarba wetus nyarita. Geus boga sih nang boleh budak lalaki nu boga kekuatan ilmu anu hebat teh, Garba. Ko anakna si Nintit anu nalah si Hawu ge jelas bakal ngabayakeun. Mun tapikeun ka manehna aya datang ka Bagolo Lintang Jagat. Hayang ngabebaskeun si Manintin anu jadi indungna. Kitu deui sirang ka baong. Si Hawu geus ngawasa kekuatan ilmu dang yang panglebur sukma. Anu cantang tuh mampu dibangan ku kekuatan ilmu na Mbah Wiku, Garba. Memang benar Garba ge boga pamikiran sarua jeung Marungkir mah. Mun tepikeun ka si Hawu aya datang ka Bagolo Lintang Jagat mah. Saterusna hayang ngabebaskeun si Manintin jeung Mbah Rakebong. Jelas mah kudu aya anu mampu ngungkulan kekuatan ilmuna. Etan dari pamikiran aing teh, Garba. Tindakan nu bakal dilakukan ku si Hawu mangrupa ancaman nu teu bisa dianggap enteng. Sedangkeun teu katerangan makhluk gaib puhitan aing mah detia kalamurka. Kekuatan ilmu si Hawu cantang tuh bisa diimbangan ku kekuatan ilmu na Mbah Wiku. Ya bener. Nyamun bener si Hawu tepikeun ka aya datang ka Bagolo Lintang Jagat mah pikeun ngungkulan kekuatan ilmuna teu bisa saukur ku Mbah Wiku sorangan mun kitu mah. Tapi ku dibarengan ku duaan kitu Marungkir. Sakumaha hebatna kekuatan ilmu si Hawu kangalanan ngalawan Mbah Wiku dibarengan ku duaan mah. Si Hawu ke pasti bakal kawalahan mah. Kitu sepamikiran Garba mah. Nya bener oge sapamikiran teh Garba. Anu matak si ti pihak urang saha wae oge ulah tepikeun ka aya anu ngabocorkeun rahasia ngeunaan si Manintin jeung si Rangkabaong aya di Bagolo Lintang Jagat, Garba. Eta anu penting mah sabab ari kekuatan ilmu panalawangan ti jalma nu dipenta bantuan aku sawuk mah geus pasti bakal ditutup kemampuan ilmu naku detia kalamur ka makhluk gaib puhitan aing. Sugarba jeung Marungkir jadi boga pamikiran
mun tepikeun ka bener si hawuk aya datang ka pagululitan jagat pasti harita keneh